Saya kang manehna, tapi manehna ngadua jeung si kontraktor eta. Urang abela aneangan duit demi kebutuhan. Sapopoe kapanasan kajeun lapar ditahan. Pengorbanan urang salila ieu teu dihargaan. Beda gaji urang leutik teu bisa nyukupan. Soal harta emang urang lain jalema aya, tapi demi manehna urang bebeakan. Narimakeun kakurangan urang nu sakieu ayana. Teu dileuwi-leuwi ukur sakieu buktina. Mun nya harta nu diteang jor mantep jeung si bangsat eta. Maneh ngadua demi harta ngancurkeun sagalana.